Romawi Nabi samawatin lam yakun bihi qabluma yanqna nizam air. Tetapi sebaliknya lapangan atau padang pasir anu aya di Syam jeung di Kufah teh Irak, berarti Syam yang dekat ke Irak. Eta nu can pernah aya caian malah jadi loba cai. Kayak tadi mah loba cai garing, kayak di dieu mah nu cai eueuh jadi loba. Itu barang beserta kelahiran Kanjeng Nabi, salah satu bukti Allah ieu nu mere isyarah mere lampu sen cenah ieu Nabi geus datang aya di zaman. Min ardi Faris anu aya di tanah Persia, tanah Faris. Faris eta ngaran suatu kelompok orang Ajam, artinya bukan orang Arab. Maknana Faris teh gagah. Maka jadi kekuatan besar pada saat itu. Wa asbaha Kisra musyfiqan Kisra Iwani, dan orang Kisra, Raja Kisra. Kisra eta gelar bagi raja Persia ngaranna Kisra. Baheula lamun Raja Siliwangi ngaranna sangarana Sri Baduga Maharaja gitu kan. Teng sangarana Prabu Siliwangi sangarana. Aya ngaran-ngaranna kan. Raja Mesir ngaranna Firaun. Sia sahabae nu jadi raja Mesir Firaun ngaranna. Raja Romawi ngaranna Kaisar. Kalau raja Persia saat disebutnya Kisra. Pada saat itu Kisra ketakutan karena naon sakabeh bangunan-bangunan nu tempat ibadah maranehanana ajur, termasuk api yang ribuan tahun tidak pernah padam, tidak pernah parem. Pada saat Nabi lahir ujuk-ujuk parem. Seuneu nu ribuan tahun disembah ke orang Kisra, ke orang Persia, tiba-tiba parem. Raja Kisra, Raja Persia pada saat kasieunan sebab kabeh bangunan-bangunan dan tempat sesembahan maranehna alalajur kabeh Raja Persia. Jadi Raja Persia karena Kisra. Raja Romawi karena Kaisar. Raja Yaman karena Tuba. Menaya di Al-Qur'an kayak wa qaum Tuba. Raja Arab karena Nu'man. Nu'man tak gelar bagi Raja Arab. Kalau orang-orang Afrika itu Najasyi, Raja Nate. Kalau Fir'aun itu gelar untuk Kibti, Mesir, Egypt. Kalau Aziz itu orang-orang Mesir, Raja Mesir. Jadi Mesir itu kuari makan Mesir kuno, Kibti teh, lain Mesir kuari, Mesir kuno. Sebenarnya Kibti, Egypt, kata Fir'aun. Ada ngaran Jalut mah raja barbar. Khofan eta raja untuk Turki. Tayyib Raja Kisra nyana kasieunan sebab segala bentuk bangunan dan sesembahan maranehanana ketika Kanjeng Nabi lahir ujug-ujug runtuh. Nu dibangun berpuluh-puluh tahun ku Raja Anusyarwan. Jadi pokoknya segala itu salah satu tanda bahwa kemusyrikan sakedeung deui bakal hancur. Geus menemukan kehancuranana dan ketauhidan bakal datang. Nah, hal ini dipelajari ku salah satu pahlawan Indonesia ngaranna Raden Ajeng Kartini. Dia itu murid Kiai Soleh Darat.
mempelajari kehidupan Kangjeng Nabi, sehingga Raden Ajeng Kartini itu punya slogan, habis gelap terbitlah terang. Eta teh menang belajar di riwayat kehidupan Kangjeng Nabi, betapa kegelapan hancur sudah mulai menemukan kehancuran ketika Nabi lahir bercahaya. Poek kunon ku bodoh, ku tengenal Allah, tidak mengenal Tuhan, ku kehidupan gaya jahiliyah dan lain-lain. Eta kapoekan itu mulai leungit setelah Nabi datang. Sehingga mana sekarang Jazirah Arab yang dulu jahiliyah wari hampir 90% Islam kabeh. Meskipun masih banyak yang beragama Nasrani atau Yahudi atau tapi lebih banyak Muslim. Padahal menentang keras. Dakwahna ngan 22 tahun. Eta Kartini teh terinspirasi dari kehidupan Kangjeng Nabi. Sehingga nyana dikenalkan kurang boga slogan kos gitu. Ayo, kehancuran mulai datang, bagi kemusyrikan, bagi kegelapan datang terang. Pan poek teh leungit mulai caan. Mun tadi poek ieu hirupkeun urang leungit. Teu kadeuleuh ta poek teh. Tersinari, eta bukti. Bahkan nyampe ke Indonesia. Sakitu jauhna di Arab ka dieu naik pesawat ke 9 jam. Tapi eta dakwah datang ka dieu je. Ka urang, ka Indonesia. Padahal 22 tahun dakwah tapi geus nyampi ka seluruh dunia datang. Eueuh tempat didinya eueuh nu sujud ka Allah eueuh. Besi hayang nyaho ka Korea misalkan ya eta mah rada ateis cenah kitu. Ngapuadeg masjid. Mun sa TKI. Nanya TKI nya niatna make tenagaan duit datang ka itu nyanyian masjid. Ternyata Korea yang katanya orangnya adalah tidak kenal Tuhan, banyak yang ateisme gitu, pahamna. Tapi dirinya loba masjid, datang orang Indonesia, datang kadinya gawe jadi TKI. Padahal daek bahkan di Korea Selatan eta aya masjid, luhurna masjid, handapna diskotik. Ya kok tempatnya. Jadi nyewa, di luhurna masjid, di handapna diskotik. Maka pasti loh. Karuhan bos Amerika, Eropa, langsung padat loh. Mayoritas memang Indonesia, kedua India, Muslim itu. Saat iya mah. Ya maka jadi kurang lah mayoritas yang di Arabnya, diurang gitu karena penduduk kurang panglobana. Padahal jauh dari Arab kali, tapi datang dakwah kali. Sehingga sekarang kita mengenal sholat, kita mengenal ibadah, mengenal Allah. Itu betul-betul habis gelap terbitlah terang. Bahwa orang Indonesia coba nyembah naon dinamisme, animisme, bandit tangkal gede disembah. Cek tangkal gede teh tolol sih. Tangkal gede disembah. Karun mun lewatnya amit. Ya. Amit sudah cabang bayi. Iya, itu kan sama aja lah. Gelap itu gelap. Tapi sekarang udah terang. Orang udah tahu semua, udah saking caangna kuari jelema mun keur bulan puasa udah hari-hari penjara di kampung rada isin kene. Salahnya teu puasa, tapi nyiduh mah panganya untuk terang-terangan gitu. Orang yang meskipun misalkan dia tidak kenal ilmu agama, walaka hejo lah, tetap nya namun dahar mah mencit hayam, moal ngadang hayam bangke mah. Ku saking caangna tah. Iyalah nyana can daek salat, can daek ngaji, teu nyaho rukun mencit ge teu nyaho, tapi embung ngadaha tiren mah. Pasti dipencit heula kan. Kan mencit hayam, pepencit itu kan ajaran agama itu. Saking caangna tah agama, saking geus melekatna ka orang Indonesia,
sanajan totok gitu teu nyaho alif bata tapi neuk dahar mah ngan hayang-hayang dipeucit. Henteu dikeprek huluna kitu dipeucit. Dan itu adalah syariat agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi. Terus saking cang-cang sehingga membudaya. Sampai saking membudayanya tidak tahu bahwa itu tuh ajaran Islam sebenarnya. Nggak sadar gitu bahwa itu sebenarnya ajaran Islam. Lain sekedar kepantasan gitu. Lain sekedar kakuduan kumacek biasana. Mungkin yang ada hayam pae.